Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bara Sunda di mana wae ayana tepang dangu deui sareng sim kuring mangnana nagon dina pidangan dongeng Sunda nu parantos maneh nyanak hiji jejer carios siluman oray bagian anu kagenep kanca garapan anu katuna waktos dinten kamari tos dugikeun ka Somad si Cuming nuju araya di bumina Aki Ardasan nuju naroskeun perkawis oray teh nyambaraya oray siluman. Mengke kumang sajadi wihan di sakedik mah sebados nyambung cariosna. Gintun-gintuna kanggo sadayana wae anu sami mika cinta mika resep kumang dikumkeun wae nyambaraya kumargi ari hiji-hiji mah maka bojang panginten waktosna. Kalih ti kitu manganturkeun nuhun kana parantos subscribe, like, sinareng komen oge anu salawasna mancos satia dina pidangan dongeng ti Mang Ieu. Sakali deui mangaturkeun nuhun kana sagarupi pangrojongna nyambaraya. Tebih pon kitu deui nu caketna anu aya di Jawa Barat, di luar provinsi tetapi anu nuju di luar negeri nya nuju daramal tetapi nuju kuliah tetapi memang natapna di ditu nanging resep kana pidangan dongeng Sunda wilujeng ngadangukeun wae. Sumangga baraya supados teu nyangkolong tingkana waktos padaran carios siluman oray bagian kagenep kumang sajadi lajengkeun deui wilujeng ngadangukeun. Kutan teh kitu nya Ki. Janten anjeunna resepkeun ka abdi. Ceuk Somad. Nya kujang manehna teh resepkeun ka ujang. Teh mah Aki Ardasan. Nah kenten-kentenna moal naon kitu kanggo ka abdina Ki? Tanya Somad. Bari jeung beungeutna ka teh nya sieun rahariwang. Nya moal nanaon. Da katinjonna ku Aki oge. Bageur dawe teh budakna temal Aki Ardasan bari mencrong ka Somad. Kitu nya Ki. Ceuk Somad. Jadi anak kitu mah oray anu tadi peuting teh memang bener nya Ki, oray siluman. Ngaranna mega kancana. Nya ku alus ngaranna oge. Diparangkeunana teh wing teu bisa nenyo anu pararito. Lamun sok bisa nenyo teh mah resep sigana. Loba teh nyoon meureun Ki. Ceuk si Cuming. Nya teu kitu oge jalu. Sababna da sarua marena oge boga tempat caricingna sewang-sewangan. Kapanan aya nu di dasar cai caricingna teh. Nu di jero jungrang, leuweung, gunung, dina jero taneuh. Malah aya nu di Jomantara oge kapanan. Jeung sajabana-sajabana ti eta. Ngan memang eta oge sok aya anu pareng katenjo ku urang. Lamun pareng teh maranehna keur area di hareupeun urang. Nya lamun eueuh mah nya teu katenyo. Tebihna we ti urang sarua jeung jalma. Tebihna jeung hidup duaan. Hidup oge kapanan. Ai keur jauh mah ti Aki. Heuh nya teu katenyo ku Aki oge. Sabab da sagarupana sok aya wates wangeunna kamampuan makhluk mah kujang. Beda jeung nu nyiptana. Nu geus wates wangeunna ari anjeunna mah. Sabab da di kangaranan makhluk mah boh naon oge moal aya nu sampurna. Tah kitu jalu. Tema Aki Ardasan. Kutan teh kitu nya Ki. Lain lamun uing hayang bisa nu kitu. Nah kira-kirana bisa moal Ki. Jeung aya carana ari nu kitu. Sabab asa can kaharti kuing mah. Ya mamake jeung bisa nenyo kana kitu sagala rupa. Ceuk si Cuming nanya deui ka Aki Ardasan. Uhunya. Dan naon oge tang tu aya carana jalu.
Karena urangna geus nemu kana eta carana atawa acan jeung ari masalah bisa jeung henteu nama balik deui kana diri urang eta mah. Na urangna bari mampu ngajalanan carana atawa moal sabab jalma teh teu sarua kabeh oge kapanan. Aya nu diberi kemampuan jeung henteu. Namun urang mampu dina ngajalanan tirakatna atawa pagaweanana nya tangtu bakal aya hasilna. Jeung beureunan geus jodona we lamun eta ilmu teh bisa kacanggih ku urang. Tapi lamun urang teu mampu nyantong maksakeun, artina beureunan lain jodona eta ilmu teh keur urang. Jeung teu sakabeh guru deui dina ngajarkeun atawa nerapkeunana eta ilmu ka muridna teh sarua. Sok boga carana sewang-sewangan kumaha pamanggih maranehna. Tapi sarua dimaksud jeung tujuanana mah kabeh oge. Mandina lebah ngajarkeunana sok beda teh. Keun we ari nu kituna mah ulah rek dipermasalahkeun. Nu penting mah maksud jeung tujuanana sarua. Intina lamun hidup hayang diajarkan nu kitu ari cek pamanggih aki mah hidup kudu wau heula jeung rasana anu aya dina diri hidup saela ieu. Latih eta rasa teh kana jalan nu alus. Ulah rek sirik pidik ka batur. Ulah rek jael kaniaya. Tapi kudu welasan, kudu asihan jeung pada makhluk Gusti. Uteuk tong lawang tagah kabeh ge makhluk mantenna. Kudu dipiara ku urang. Komo deui jeung sesama jalma mah kuyang. Urang ulah sok openan ka batur. Ulah sok gampang nyalahkeun kana pagawean batur. Sabab da tangtu pagawean urang ge leuwih alus ti batur kapanan. Angguran mah celih anteur lamun dina jalan bebeneran. Ulah rek silih geunggeureukkeun. Ulah boga hate goreng. Sabab lamun hate urang geus diparaban wae ku sifat goreng ka batur, atuh beureunan cilaka temahna teh. Asa aing pang pinterna, aing jago henteu deungeun. Pangrasa teh manehna we nu bener. Bajing padahal mah jauh keneh kana benerna mah. Ta ulah nepi ka kitu. Sok biasakeun latih rasa urang. Sangkan rasa urang bisa leuwih peka. Peka dina bisa peka di dieu hartina. Bisa ngarasakeun maksud aki teh kana kasusah batur. Kanyeri batur. Bisa ngahargaan kana pamadeganana batur. Antukna bakal bisa silih hargaan dina hirup. Namun geus kitu mah kapanan geunah hirup teh jalu. Moal rek silihina atawa ngahinakeun. Tapi silih ayunkeun. Keun dari kangaran perbedaan mah geus ilaharna kitu kapanan. Ulah rek dipermasalahkeun dauh untungna. Sebab geus kodratna eta mah. Teu bina we ayeuna. Ti rasa anu aya dina diri urang. Panon, irung, ceuli jeung biwir atawa letah. Sanajan nya oge bareda pamanggihna. Tapi teu burung we dengan alakur. Tah kitu kujang. Ceuk Aki Ardasan. Nah kumaha eta anu bieu ku Aki dimaksud teh ke? Panon, ceuli, irung jeung biwir atawa letah tara parasea. Sanajan pamanggihna beda-beda. Sacan kahar ti kuing mah ke? Tanya si Cuming bari ngerungkeun alisna. Ayeuna kieu. Akhirnya nanya ke hidup. Nari hidup apal kana nangka asak. Tanya Aki Ardasan bari mencrong kana beungeutna si Cuming. Apal ke?
naon hubungan anak jeung nangka asak atuh tembal si cumi. Takaina gieu jalu lamun aya nangka asak nu keur ngagantung dina tangkalna anu kate nyukup panon hidup, nah kumaha eta nangka teh, tanya Aki Ardasan. Nya anu kate nyukup panon uing mah koneng ge sabab mendalam mun atah keneh mah hejo atuh ceuk si cumi. Halus tah ari ceuk ceuli hidup nah kumaha na sarua koneng, tanya Aki Ardasan. Nya henteu atuh ceuk ceuli mah ke tapi geblog gadenganna teh tembal si cumi. Tah ari ceuk irung hidup kumaha, ceuk irung uing mah seungit ambeuna tembal si cumi. Ari ceuk biwir atawa ceuk letah kena kumaha, amis ge ceuk letah mah tembal si cumi. Tangeuningan abal artina eta teh heunteu keur urang dina hirup sanajan papanggihan atawa teu sarua pendapatna heunyakeun bae ulah rek ceuli salahkeun panon oge teu nyalakeun kana pamanggihna ceuli anu sarua jeung manehna kitu deui manehna oge teu nyalakeun kana pamanggihna irung kepanan. Pan kitu deui irung teu nyalakeun kana pamanggihna biwir atawa letah. Teu sugan ayeuna pedah bareda pamanggihna. Panon pasea jeung ceuli atawa irung tarung jeung biwir. Tapi estining sauyunan we. Sabab da ayana perbedaan teh kapanan ceuk tadi oge geus kodratna kitu. Geus kitu katang tuana nanti jalina. Nah make jeung kudu diributkeun ku urang. Tah ayeuna lamun hidup saeutik-saeutik geus bisa neuleuman kana ilmu sajatining hirup. Tah hangtu eta hati teh atawa batin bakal leuwih awas jeung leuwih bisa ngarasakeun anu aya di saluareun awak hidup. Sabab geus biasa dilatih ku urangna. Ari hati anu aya dina diri urang teu bina ti kaca. Sok dipake ngeunteung sapopoe ku urang. Lamun eta kaca anu sok dipake ngeunteung ku urang teh kotor atawa loba kekebul, beuneuran burom eta kaca teh jeung moal bisa dipake ngeunteung deui ku urang. Tapi lamun kacana bersih tah tuh gampang dipake ngeunteungna. Tur bakal jelas kaayaanana, kaayaan atra katenyo ku urang. Namun anu aya di hareupeun eta kaca. Tah kitu ari ceuk Aki mah kujang. Tema Aki Ardasan bari mencrong kana beungeutna si cumi. Dan kitu nya ke. Tari ayeuna hayangna bisa urang membersihan rasa teh na kumaha teh carana ke? Ceuk si cumi nanya deui. Nya ti ayeuna ka hareup mah urangna kudu daek diajar we. Keur ngahijikeun eta rasa anu salelaing dipiboga ku urang. Meh rasa anu beda teh bisa ngamuar dina hati. Geus sapangdenge, sapaninggal, sapangangse jeung sapangucap. Anu disebutna teh papat kalimah pancer. Opatna nyaeta nu tadi teh. Ari pancerna nyaeta teh urang. Anu geus bisa nyalaraskeun kana rasa nu opat. Nyatana paningal, pangdangu, pangucap jeung pangangsi. Tembal Aki Ardasan. Kitu nya ke. Tapi ka kitu na eta ilmu Aki. Tapi asa tamah lieur wae geuningan aya keur uing mah ke gadengan oge. Ceuk si cumi. Nyatang dulieur sabab nancan kapanggih barang nang ku hidup. Tebina we aya nanti urang nu keur neangan kana barang anu pohon undana. Kapanan lieur lamun can kapanggih mah eta barang teh neanganana.
Tapi lamun geus kapanggih mah atoh we kapan. Ceuk Aki Ardasan. Nya Ki, memang benar eta omongan Aki teh. Lamun can kapanggih mah lieur kana siran oge. Tapi ari uing mah sok resep lamun ngawangkong anu karieu teh Ki. Tibatan ngomongkeun anu teu parogo. Neueuh gunana. Tah tani ceuk Aki, urang kudu bisa ngahajikeun rasa anu salaya dipoboga ku urang. Tah kumaha eta teh maksudna Ki? Tanya si Cumi bari nyeuneut pakona. Maksud Aki teh urang kudu daek ngalatih eta rasa anu opat, anu muarana mah asalna tina hate urang. Jadi hartina hate teh kudu bersih, ulah rek ngajarkeun wae nu teu bener kana opat. Mun nenyo kudu satenyo-tenyona, mun ngadenge kudu sadenge-dengena, mun ngangseu kudu sangseu-angseuna, mun nyarita kudu nu bener, sabener-benerna. Ulah rek dicampuran ku bohong atawa ku nganyarikeun ka batur. Tah kitu kujang. Tema Aki Ardasan. Kitu nya Ki. Geuningan enteng bangganya. Daripada uing mah mapari we diajar nu kitu teh. Cek si Cumi. Dina naon oge nu gampang kujang. Bangaso teh kusabab can dikeureuh ku hidupna. Lamun geus dikeureuh mah moal geura. Teu bina ti kieu ari ceuk Aki mah. Lamun urang nenyo kana kotakan sawah nu can dipaculan, kapanan bangga rek maculanana oge lain. Tapi geuningan ari ku bari dikeureuh mah teu burung we, macul teh anggeus. Tah kitu kujang. Ceuk Aki Ardasan. Sanes Ki. Nah kenten-kenten pami abdi doaan bade diajar ka Aki anu sapertos kitu. Nah tiasa Ki. Cek Somad milu nyarita. Nya teu naon ari hidup rek diajar mah. Ngan lamun geus sanggeusna diajar, saumpamana teh aya karasana jeung henteuna, karina nyawe ke diri urang sorangan eta mah. Ari urang diajarna teh geus bener tawa acan. Tah kitu umurna njalu. Ceuk Aki Ardasan. Mohon kahatos ku abdi Ki. Hatur nuhun pami kitu mah. Sanes waktos abdi bade ka dieu deui. Sareng ieu rerencangan panginten Ki. Ceuk Somad. Nya teu naon ari nya mah kitu. Ulin we ka dieu nya. Tema Aki Ardasan. Mohon Ki. Kitu heula panginten. Kanggo samentawis ayeuna mah. Hatur nuhun abdi tos dipasihan terang ku Aki. Keun sanes waktos abdi doaan ka dari deui Ki. Ayeuna abdi saja pamit heula. Hayu tuming urang balik ke ayeuna mah. Karunya bisi akhir kaya padamelan anu sanesna. Cek Somad nyarita ka si Cumi. Hah? Hayu atuh Mad. Urang balik heula ayeuna mah. Nya kitu we nya Ki. Nuhun nya. Uing geus dipejaan ku Aki. Enak uing rek marulang heula nya. Cek si Cumi. Nya sok bujang bisa rek marulang heula mah. Tema Aki Ardasan. Geus kitu mah duaan ngarajak sasalaman heula ka Aki Ardasan. Rengse sasalaman. Anu duaan sing ngaleos jadinya. Tuluy laleumpang rek muru deui ka imahna Somad. Dipirig ku hiliwirna angin. Dikendangan ku recetna suara manuk nu keur aleuntreup nyedahan kai. Teka catur lilana di jalan. Somad jeung si Cumi geus saranyaug deui ka buruan hareup imahna Mang Sahudi. Duaan sing koloyong kana palupuh imah anu aya di tepas. Gek maranehna dariuk di dinya. Teu silila ti harita boka denge suara si Cumi anu nyarita ka Somad. Cek uing nya Mat. Untung urang teh bieu nanyakeun ka Ki Ardasan. Jadi saeutik kedena urang nyaho atas eta teh siluman orai.
namun teu nanyakeun teh mah beneran moal apal naon jeung moal apal lamun eta siluman oray teh ngaranna Mega Kancana. Cek si Cuming, nya Ming hadena we lain ngajak kuring ka Aki Ardasan tadi jeung lamun di Bandungan ku kuring mah lumayan oge geuningan pangartin Aki Ardasan teh Ming teh mah somad. Lumayan mah atuh lamun ilaing daek mah diajar we ilaing ka Aki Ardasan kan kuing di baturan lain naon uing mah dia lamur teh jagana lah anu baris bisa dipikolot ku urang ulah teuing atuh. Tah hari sakalieun kieuna kapanan butuh urang teh cek si Cuming, nya Ming kuring jadi kataji ku pangaten Aki Ardasan hayang nyaho teh hiji mangsa urang datangan dewe ku urang ka ditu nya Ming. Cek Somad, nya ayolah Mad urang datangan dewe ka ditu jeung uing. Cek si Cuming, nya Ming teh mah Somad hakitu kesalahanan mah nya uing marek balik heula ieu teh can ngaluarkeun hayam deh sing karapak dina kandang. Cek si Cuming bari cengkat tina diukna, nya sok Ming bisi lain rek balik heula mah teh mah Somad. Geus kitu si Cuming tuluy ngaleos ti dinya lempang muru ngaler balik heula ka imahna. Ucapkeun ayeuna Somad baraya keur diuk sorangan dina tepas imah pipikiran manehna toleh inget wae ka eta oray malah sanggeus manehna nyaho ti Aki Ardasan yen eta oray siluman teh cenah resepeun ka manehna. Kapanasaran anu aya dina sajeroeun dirina Somad beki nambahan. Nah nya kitu anu tepikeun ku Aki Ardasan ka aing teh lamun eta siluman oray resepeun ka aing jeung aneh. Nah aing oge bet inget wae ka manehna. Nah siga saha ai rupana nya cek garentesna hate Somad barang keur anteng diuk sorangan kurunyung ka dinya anu nyampeurkeun sing horeng Mang Sahudi nu jadi bapana anu kadinya teh nu karek balik ti imahna Mang Sapri anu jadi sobat manehna. Gek Mang Sahudi diuk dina palupuh teu gusti lapok kadenge nyarita ka Somad. Nah teu ka mamana hidup jang cek Mang Sahudi bari ngaret kana beungeut menjadi anakna. Mewah ngsul abdi ge Pak sareng si Cuming ti bumina Aki Ardasan teh mah Somad. Kutan teh geus ti imahna Aki Ardasan da kumaha cager cenah Aki Ardasana cek Mang Sahudi. Sae Pak malah katawisna oge masih jag-jag keneh anjeunna mah teh mah Somad. Nya syukur we ari cager mah jeung jag-jag keneh naya perlu naon hidup ka Aki Ardasan jeung si Cumingna teh jang cek Mang Sahudi nanya deui ka Somad. Tos naroskeun perkawis kajantenan tadi wong ieu teh apa nu karanapan ku abdi sareng si Cuming teh mah Somad. Oh geus nanyakeun eta hidup teh nya teu nanaon aya alusna we sabab seeutik gedena ari Aki Ardasan mah tangtuna oge apaleun sabab ari anjeunna mah sajabana ti geus legok tapak genteng kadek teh dina hirupna atuh dibarengan oge ku pangartina kapanan. Nah kumaha cenah cek Aki Ardasan teh jang cek Mang Sahudi nanya deui ka Somad. Ari saurna mah anu tadi wengi menggat ka abdi doan teh lar saur Aki Ardasan mah Pak eta teh siluman oray anu nemongan ka abdi sareng si Cuming namina Mega Kancana sareng saurna mah resepeun ka abdi eta oray siluman teh malah ayeuna oge nuturkeun ka abdi tah kitu Pak teh mah Somad. Jadi kitu nya jang nah moal naon cenah
kira-kira nak kahidap hariwang we bapa mangadengan oge jang cek Mang Sahudi. Moal ari saurna mah Pak margi katawisna ku Aki Ardasan mah anjeunna teh bager sanes ti golongan demit anu jahat kitu Pak. Tema soman nya syukur we harinya mah kitu. Teu nanaon ari maneh nangan syukur sepungkul mah kahidep. Sabab da eta mah hakna. Ulah sote nepi ka nyalakakeun we ka urangna jang. Kajaba lamun niatna rek nyalakakeun mah ka urang. Kajenting menta sakalian we dipangnyinglarkeun kitu ku Aki Ardasana. Meh regreg ka urangna. Cek Mang Sahudi. Nuhun Pak. Tang tos pami ngaganggu mah. Abdi ge bade menut bantosan ka Aki Ardasan. Supados dipangnyinglarkeun. Tema soman. Nya kitu we heula jang. Bapa mereka tukang heula ieu teh. Rek nampuan hayam. Sok we hidup mah di dieu. Cek Mang Sahudi bari jangkat tina diukna. Tuluy ngaleos ti dinya rek ka satukangeun ieu mah. Ari soman sanggeus bapana ngaleos. Maen oge jangkat tina diukna. Tuluy leumpang ka jalan anu berasna bisa parat ka pancuran. Dibeh katuhun jalan kasampak aya batu anu rada gede. Kayuhan ku tangkal kawung. Geuk somat diuk tina luhur batu. Bari panenenyo kalebak. Ka pasawahan anu upluk-aplak satungtung deuleu. Bajing siga nu keur ngalamun katonyona teh. Kocapkeun ayeuna mega kancana baraya. Anu teu tadi oge nuturkeun ka soman. Barang manehna nenyo soman nu keur diuk sorangan dina saluhureun batu. Manehna tuluy nyampeurkeun ka soman. Geuk diuk di sagigireunana anu aya beh katuhunna soman. Bari mencrong kana beungeutna. Lamun seuk teh mah anjeun bisa nenyo ka kuring. Mana teuing bagjana meureun kuring teh. Artina urang bakal bisa silih tempo. Ngan hanjakal anjeun teu bisa nempo ka kuring Kang. Na kumaha carana nya? Sangkan manehna bisa nenyo ka aing. Lamun aing nemongkeun wujud aing ka manehna. Sok sieun malah wujud oray anu katenyo ku manehna. Sanajan nya oge aing bisa ngawujud kawas jalem anu sejen. Tapi keur aing teu sugema. Sabab lain jirim anu sajatina aing. Tapi lamun manehna bisa nenyo mah ka aing. Tangtu nu bakal katenyo ku manehna teh lain jirim oray. Tapi jirim nu sajatina aing kawas jalma sarua jeung manehna. Tapi sanajan nya ge kitu, keur aing moal rek rentas pangharepan, aing bakal marengan ka manehna. Kang, panutan ati. Duka kunaon ieu hate teh teu bisa dipapalerkeun. Tarikna rasa asmara anu aya dina jero dada abdi ka Akang. Kacidageungna teu bisa dihalangan sigana teh najan kunaon wae oge. Nah atuh urang teh beuti tepungkeun dina kaayaan kieu Kang. Dina kaayaan anu beda alam. Ceuk mega kancana. Manehna nyarita sorangan. Ari somad anu keur anteng nenyo ka sawah. Manehna mah jong-jongan we nenyo ka lebak. Sabab da puguh teu katenyoun jeung kadengeun ari ku manehna mah. Lamun di sagigireun manehna teh aya mega kancana. Nu keur tiuk bari mencrong ka manehna. Jag urang tuna heula kayaanana somad jeung mega kancana baraya. Nu keur dariuk dina saluhureun batu. Ayeuna urang nyaritakeun deui awewe anu basa sare di saung teh jeung si Samin. Anu robah jirimna jadi oray. Sangeus si Samin mabur teu dinya. Cileungeu huru oray cileungeu. Tuluy kadenge eta oray siluman teh nyarita sorangan.
hanya kalah ku aing teu kaburu kaseuseub getihna eta jalma teh. Lamun sukaburu teh mah kaseuseub ku aing, tangtu kakuatan ilmu anu aya dina diri aing bakal leuwih gede jeung nambahan. Tapi keun wae sia masih loba keneh lalaki ti bangsa manusia anu bisa diperdaya ku aing. Komo anu carunihin mah gampang pisan diperdayana teh. Aing moal kamulang ka nagara aing. Lamun ilmu aing can bisa nandingan ka si Kakang Kundalini, geus ngusir ka aing ti kerajaan. Sabab manehna geus teresep kana kalakuan aing. Awas ya Kakang, lamun dina hiji mangsa kuring geus tuntas nyampurnakeun kana sakabeh ilmu anu aya dina diri kuring, kuring bakal ngayakeun balitungan ka anjeun. Ayeuna mah leuwih hade aing neangan deui mangsa anu sejen nu bisa diseuseub getihna ku aing. Jeung eta orai anu katelahna Kantila Manik wasana sarua ti karajaanna orai nu keur neangan mangsa di alam manusia urek diseuseub getihna pikeun jadikeun syarat ku manehna ngara kakuatan ilmu anu aya dina dirina leuwih nambahan kasaktiana. Logodor eta orai teh ngalogodor turun tina luhureun saung rieg saung katenyo mending ngarieg aoyageun ku awakna anu sakitu gedena kulusur. Kantila Manik anu cirimna dina wujud orai teh ngakulusur leumpang dina sajeroan rungkun jeung jukut. Rungkun jeung jukut pon kitu deui tatangkalan anu leutik mah anu kakaleyan ku awakna rebah jeung sing peletok pararoto ari sorana seah kadengena. Sigana wae lamun ceuk aya teh mah jalma nu nenyo mah teu buru ngampolaan maneh kating ku soak nenyo orai anu sakitu gedena. Cag urang tuna deui lampahanna Kantila Manik baraya nu keur ngalogodor dina sajeroan rungkun jeung jukut. Ayeuna urang nyaritakeun deui si Samin. Isukna kira wanci pecad sawen. Si Samin katenyo keur diuk dina palupu tepas imahna Aki Kuncir. Ari panonna nenyo ka hareup bajeng pelongna pelong kosong kitu teh siga nu keur jarawuh paninengan. Teu laku runyung tu jero imah aya Ki Kuncir anu kaluar. Dek meunang diuk dina palupu bari nenyo ka si Samin nu keur malaweung sorangan. Pok Aki Kuncir kadenge nyarita. Samin, nah kumaha karasana ari awak si laing teh ayeuna? Nanggeus geunah deui atawa kumaha? Ceuk Aki Kuncir nanya ka si Samin. Bari sila tutug kitu nanti. Perasaan mah awak teh asa sing sareok kiki. Moal matak pigaringin mah kitu. Tah mah si Samin bari ngaret ka Ki Kuncir. Geus we ayeuna mah. Matakan montong rek di pikiran teuing sia teh. Samin. Kejadian peuting tadi mah sama lain kuna naon. Lamun pikiran teuing bisi matak jadi gering ka saleingna oge. Angguran bang brangkeun we ayeuna mah. Ceuk Aki Kuncir bari nyeuneut bako anu meunang ngalinting manehna. Nya Ki, tembal si Samin. Tah ayeuna mah dewek rek lamur cipedah heula nya Samin. Rek manggihan batur dewek. Si laing mah di dieu we heula. Atuh engke lamun aya barudak atawa semah anu kai mah bejakeun we kitu nya. Dewek keur kalemur cipedah heula kitu rek aya urusan. Ceuk Aki Kuncir bari cengkat tina diukna. Rek ka mana? Ka cipedah teh Ki. Jadi meh pugu nyusulanana lamun aya dina naunna. Ceuk si Samin. Rek ka imahna Ki Ardasan dewek teh. Sabab geus lila tara panggih jeung manehna.
sugan we ayeuna mah manehna teh keur aya di mah tah kitu Samin. Temal aki kuncir kitunya Ki. Jadi aki teh rek ka imahna Ki Ardasan atuh bersakaliannya padahal mah Ki nanyakeun ku aki nasaha kitu eta siluman oraya nu kungsi sareng kuring teu dipeuting teh Ki. Jeung nama motakna naon ka kuringna. Jeung sakalian we lamun bisa mah bari pamentakeun cai keur kuring Ki. Cek si Samin. Samin. Tak dewek rek kitu oge sia teh. Bari rek nanyakeun masalah eta ka manehna. Kitu we heula. Ayeuna mah dewek rek enit heula. Mumpung can kaburu panas teuing di jalanna. Cek aki kuncir bari ngaleos jidinya. Dipencrongkeun ku si Samin keur diuk dina palupu tepas imahna aki kuncir. Ari aki kuncir beuki lila manehna beuki jauh wae ninggalkeun imahna teh. Leumpang murungetan rek nepungan ka Ki Ardasan. Dipirig ku hiliurna angin leutik anu narebak kana tetangkalan. Daun apa tinggal rupa jeung arulang. Siga nu keur milu maturan ka aki kuncir nulompang sorangan jero lemur. Kocapkeun ayeuna si Samin baraya. Sangeusna aki kuncir ngaleos jidinya. Si Samin mana cengkat tina diukna. Geus kitu tuluy leumpang nyampeurkeun kana tangkal buah anu ade buruan hareup imahna aki kuncir. Sanggeus aya di hareupeun tangkal buah. Reg si Samin ngaraneg bari mancraong ka hareup. Preh kumanehna kagamar deui dina pikiranana. Kejadian tadi peuting anu kungsi karanapan kumanehna. Birigidig si Samin awakna mending ngabirigidig. Geus kitu pereng-peng si Samin lompat nyampurkeun ka imahna aki kuncir. Sanggeus aya dina lawang panto. Pus mana asup ka jero. Geblug panto imah dipeundeutkeun di jero. Bajang dislotkeun kituna teh. Tayona wae ngarasa sieun meureunan. Sok sieun we cenah siluman oraya teh balik deui ka dinya. Cag urang tunda si Samin baraya. Nu keur sing-sieuneun balas kajadian tadi peuting nu geus kaalaman ku dirina. Ayeuna urang nyaritakeun deui aki kuncir. Nu keur leumpang di jero lemur sorangan muru ka imahna Ki Ardasan. Kacatur lilana di jalan. Kira wanci tengah poe. Aki kuncir harita geus anjaug deui keburuan hareup imahna Ki Ardasan. Didinya katenyona meni sepi. Jalma saurang-urang acan. Reg aki kuncir ngajanteng di buruan imahna Ki Ardasan. Kitu na teh barjeng pepuntenan. Bari nyalukan ka Ki Ardasan. Telila ti harita kurutrak. Ti jero imah kadeng aya suara selot panto anu dibuka. Bray panto imah muka. Sing horeng Ki Ardasan pisan anu mukakeun pantona teh. Geningan aya anjeun aki kuncir. Bagea cager. Cek aki Ardasan ngapakeakeun ka aki kuncir anu keur ngacanteng di buruan imahna. Cager Ki Ardasan kaparangan anjeun keur aya di imah geuningan ayeuna mah ya. Temal aki kuncir bari ngoloyong nyampeurkeun kana palupuh anu aya di tepas imahna Ki Ardasan. Bara Sunda musake heula ancagarapan dongeng dina jajare cariyos siluman oray bagian kagenep. Insyaallah bagian anu katujuhna menawi bareng dina waktos anu sami kumang sejadi teraskeun deui. Mangaturkeun nuhun kana sagala rupi perhatosanana nyungkeun diapunten bilih wae seueur kakiranganna. Mang saja pamit ka sadayana baraya. Wilujeng kantun per mios.